Wilujeng enjing, wilujeng patepang deui dina pangajaran bahasa Sunda. Dina dinten ieu urang lebet kana tema genep. Mangga wilujeng diajar. Tetep semangat sareng tetep jaga kesehatan. Tujuan pangajaran dina dinten ieu nyaeta kahiji tiasa maca sajak ngeunaan endahna negeri urang sareng lafal, intonasi, ekspresi nu leres. Nu kadua ngajelaskeun isi teks sajak ngeunaan endahna negeri ku cara nyimak sareng maca. Ayeuna urang ngebahas ngeunaan harti sajak atau arti sajak. Sajak nyaeta salah sahiji karya sastra nu mangrupa ebrehan tina sikap, jiwa, jeung ekspresi pangarang. Kalau Ibu terjemahkan di dalam bahasa Indonesia, sajak yaitu salah satu karya sastra yang merupakan ungkapan dari sikap, jiwa, dan ekspresi pengarang. Wangun sajak kaasup kana wangun ugeran, tapi disusun sakarep pangarang. Disebut wangun ugeran nyaeta terikat oleh aturan-aturan. Lajeng sajak teh biasa disebat oge puisi. Sajak nyaeta salah sahiji karya sastra anu direka dina wangun basa ugeran atawa puisi. Upami diterjemahkeun hartosna, sajak adalah salah satu karya sastra yang dibuat di dalam aturan atau ada kaidahnya, ada caranya. Sajak teu kauger ku patokan-patokan jumlah engang saban pada lisan jeung jumlah pada lisan dina saban pada saperti dina pupuh atawa sisindiran. Jadi di dalam pembuatan sajak ini tidak terikat oleh patokan atau aturan jumlah suku kata pada setiap baris dan jumlah baris pada setiap baitnya. Sajak ini berbeda dari pupuh atau sisindiran. Dina dinten ieu urang bade diajar maca sajak. Ibu mintonkeun hiji sajak anu aya dina buku bahasa Sunda anu judulna Giri Jinawi. Giri Jinawi ieu sajak atanapi puisi anu didamel atanapi dikarang ku Wahyu. Mangga hidep pirengkeun kumaha cara maca eta puisi atanapi maca sajak. Giri Jinawi karya Wahyu. Beulah kaleren Bandung kuring nganjrek di luhur mumunggang tetep nyawang.
najan hieum moal rek nyingsieunan. Tapi geger simpe numere panghegar hate. Heabna kawah lain rek manasan. Heabna walirang lain rek ngawiwirang. Tapi rek nepikeun tapak kanu jadi seler. Sangkan tengah leungit hiangna, sangkan teu kagerus jisimna. Ngan eta lalakon bareto ngebrekeun kalungguhan nu jadi anak nu geus poho kana Purwadaksina. Mangkade ulah ingkah na pangaji diri. Sing tetep kana ugeran Tangkuban Parahu Giri Jinawi. Ayeuna urang pedar eusi sajak anu tadi parantos dibaca ku ibu. Dina sajak Giri Jinawi teh ngebrehkeun ka cinta kuring atanapi nu nulis sajak kaayana gunung nu jadi legenda nu geus mere pibahaneun pikeun kahirupan manusia katut makhluk liana. Hidup tangtos terang yang di kota Bandung teh aya hiji gunung anu kawentar. Dina pada kahiji ngeceskeun yen Gunung Tangkuban Parahu nu ayana di belah kaler kota Bandung. Di Gunung Tangkuban Parahu ini terletak di sebelah utara kota Bandung. Dan pengarang mengungkapkan rasa cintanya terhadap Gunung Tangkuban Parahu. Leuweungna nu hieum jadi sumber kahirupan pikeun makhluk di sabudeureunana tur mere katenangan masyarakat di sabudeureuna. Hutannya yang lebat menjadi sumber kehidupan untuk makhluk yang ada di sekitarnya dan memberi ketenangan pada masyarakat di sekitarnya juga. Pada kadua netelakeun yen urang kudu waspada tur kudu miara ulah rek ngaruksak alam nu sakieu endahna sabab bakal ngakibatkeun mamala. Jadi pada bait kedua menjelaskan kalau kita harus waspada dan harus memelihara, jangan merusak alam yang begitu indah karena akan mengakibatkan bencana. Dan jika kalian tahu cerita tentang asal-usul Gunung Tangkuban Parahu, kalau kalian belum tahu, silahkan bertanya pada orang tua. Pada katilu sareng kaopat ngebrehkeun yen tempat ieu ngajadi legenda anu luhur ajena pikeun paripolah jeung tatanan hirup sangkan urang ulah nepi kanyieun codeka. Pada bait ketiga dan bait keempat menjelaskan kalau tempat ini
atau Gunung Tangkuban Perahu menjadi legenda yang luhur nilainya untuk tingkah laku dan tatanan hidup supaya kita jangan sampai membuat hal yang buruk. Hatur nuhun karena sagala perhatosanana dina dinten ieu. Ibu ngucapkeun wilujeng diajar. Tetep semangat sareng tong hilap, tetep jaga kesehatan. Mangga, wilujeng diajar.